Kulantaran A teh berat, maka hamzah anu kadua na teges nanu disukunkan, gantikan kana huruf mad. Kunaon teu hamzah anu kahiji nu digantikan? Da ari. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin, khususan ila hadrati Syekh Abil Khair Samsuddin Muhammad bin Muhammad Samsuddin Al-Jazari Sayyidi Syekh Haji Zainal Abidin Awibari wa Sayyidi Syekh Haji Amud Mahmud Basir Batang Qadasallahu sirrahum al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Huruf hamzah biasa na sok di
inamian madnaun mad badal iya satu acan di serat bang dicekela sok dinamian mad badal ari mad teh hartosna panjang ari badal teh hartosna gaganti badal teh hartosna gaganti tapi dina emad anu hartosna gaganti teh aya dua hiji aya mad badal dua aya mad iwal badal gaganti iwal oge gaganti naon bentena antara badal sareng iwal ari badal mah nu diganti kenana teh huruf ari mad iwat mah nu diganti kenana teh harkat wehandai dina masalah gaganti dina mad teh aya dua hiji aya badal dua aya iwal badal hartosna gaganti iwal oge hartosna gaganti bentena ari dina mad badal mah nu diganti keunana teh huruf ari dina mad iwal mah nu diganti keunana teh harkat atawa naon harkat teh baris ya eta bentena maksadna pangna disebat mad badal teh sabab anu jadi huruf madna ladang meunang gantikeun berarti tadina mah huruf mad teh teu aya tadina mah huruf mad teh teu aya ngan kulantaran aya huruf nu digantikeun kana huruf mad disebat weh badal pangna disebat mad panjang pangna disebat badal peda anu jadi huruf madna meunang ngagantikeun jadi teu aya huruf mad tadi nama aya gambaran teu aya Oh.